Asidiki TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Alamatena Salihku Papa Tandani mu'min Alun min syari'ah Kadihin disani Sendikani kapito muyota imong tuwangin alamate anak tanda ni mungkin kita bisa melampaui
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu kompak jawab salamna. Ibu bapak sadayana ku abdi didoakeun ibu sadayana mudah-mudahan ibu sing disarehatkeun sing digapilkeun milari rezekina sinaran mudah-mudahan disehatkeun lahir batina. Tapi lamun henteu ngajawab salam sim abdi ku abdi didoakeun ibu sadayana balik di ieu majelis balik di ieu pangaosan mudah-mudahan bujurna disul amin. Salapina nyadong deui amin. Sok batak ti kompak atuh jawabna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pudak yang ngacang yang kieu kana ceuli Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Puji sinaran rasa syukur mangga orang sami-sami panjatkeun ka Allah anu Maha Gopur. Shalawat sinarang salam mugia didugikeun ka junjungan orang sadayana nyatana habibana wa safiina wa maulana Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad Tehilau kepala keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'it atba'u tabi'itna, terlebih ke orang sadayana selaku umatna anu mudah-mudahan kenging safaatul ujma yaumul wal hisab. Amin ya Allah ya rabbal. Ibu jangan pewa ya tuh. Ibu kalian teh bade naon? Bade naon? Naon? Teh hilap oge ka Bapak DKM anu kusim kuring di PK hormat. Mudah-mudahan ku Allah sing dimuliakeun. Amin ya Allah ya rabbal. Kalangkung oge ka para kiai, ka para ustad-ustad anu aya di kampung Cipada Ulun. Mudah-mudahan ku Allah sing dimuliakeun. Teh hilap oge ka aparatur pamarintah, Bapak RW, Bapak RT aya tuh. Era tuh Bapak RW teh hadir ka majelis mah. Bapak RT teh hadir ka majelis mah. Ari ka dunia beuki, ari ka pengajian teu beuki. Ibu wios kemaros jawab atuh Bu. Wios kemaros Ibu bapak sadayana teh kali teh bade naon cenah? Ari ngaos teh nyaeta tolabul ilmi. Naon cenah? Tah. Anu mantap Ibu angkat di bumi ka dieu teh bade tolabul ilmi. Kusabab naon cenah urang kedah milarian kana ilmu? Kusabab orang teh butuh karena ilmu, butuh karena pengetahuan anak ilmu. Kusabab orang teh cicing di alam dunia teh pikeun nyupri karena ilmu ya cenah. Kayu ngala.
tiap kali yuk karena acara yuk cicing teh minang kieu we sekali-sekali makan sakar sia tuh bisa bisa itu mana biana teh cerut bisa gerak yang dikae ku di dieu hapunten lanjut gitu teh jika teh serius ieu mah ngari ilmu nage serius mangga atuh urang sholawatan we munajat ke Kanjeng Nabi milari ridona Kanjeng Nabi milari berkatna anu Kanjeng Nabi Muhammad. Siap ibu sholawatan siap? Allahumma salli wa sallim wajid wa barik ala rasulillah wa alihil afdal ala rasulillah wa ashabihil ahya. Ya Bu. Ya Rasulullah ya Nabi
mudah-mudahan urang sadayana sing dijantenkeun umatna Kanjeng Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Robbal. Tadi tapi kemana ya? Tuh lihat. Iya dan pareureum tuh ningali. Sakuan ya. Alah bagi dua. Si aya nyokot di handap ieu mah. Mau balik. Cokot nih. Mau di aku di komong. Ibu sadayana kadieu teh bade nyopri el. Anu matang ibu sadayana kadieu teh bade nyopri kana ilmu. Kusabab naon cenah? Kusabab urang teh butuh kana ilmu. Lamun urang teu boga kana ilmu, lamun urang teu apal kana ilmu, moal apal kana jalan pi ka akhirat teh. Benar teu? Asli eta teh? Asli. Yo, anu ngabogaan ilmu jeung anu teu ngabogaan ilmu teh seperti ibu. Ibu adi teh kang ngararobrol euy. Ceramai. Yo, contoh nah, apa contoh? Nah, itu teh contohkeun ibu teh di Majalaya, terang Majalaya aya mobil. Nah, mobil nate mobil mobil angkot cenah. Kana kolbak kudu eta mah kudu nilang heula. Ibu teh naik mobil di Majalaya teh bade ka Cipada pada ulun cenah. Bus we ibu teh kana mobil ye. Bus geus asup ibu teh kana mobil. Di tengah perjalanan aya gijlegan. Direm sakalikeun. Cekit. Ibu teh dinya teh ngaholang. Cenah ari ieu teh jalan teh ka mana? Cenah teh apa urang mah? Nanyakeun we ieu mah ka supir. Mang cenah. Ari ieu jalur ka mana? Ka Ciparai ibu. Naon cenah? Ka Ciparai. Ibu mah bade ka Cipada ulun cenah. Tah, ku kituna ibu teh teu ngagaduhan kana ilmu. Namun ibu terang kana ilmuna, ibu bakal apal naik mobilna, warna mobilna, jalur ka manana. Bener teu? Di Majalaya urang ka Cipada ulun teh naik naon cenah? Naik angkot. Angkotna teh warna naon? Anu ciga ta? Eta. Nah. Gaduh dijebir teh di kunci. Astagfirullahaladzim. Hiji deui ibu. Ningali dina muka ibu-ibu sadayana garis euy. Tapi tulisan kabogo abi atuh. Itu kan euy. Tapi anu geus mah nyaeta Mamah Abi sareng Raka. Benar tuh? Itu kan. Basa kamari Abi teh ningali status. Apa status? Naon ci status teh? Status we. Tinggal di Nampun Raka status WA. Budak kunyuk-kunyuk ieu teh tari dia tuh. Tah geus tari dibere duit saweran. Ari kana joget disarawer. Ari kana ceramah teh disawer bener tuh. Eta mah wajib atuh eta mah. Wajib pisan. Wajib nage 100%. 100.000. Eta. Anu baheureuy ya. Di angkat di Ciparai di pondok pesantren Pajana Sidiki bade naon itu bade talabul ilmi
ka madrasah DTA Al-Hikmah. Abi angkat gitu teh ka dieu teh can eueut acan matak abi teh ka bumi enak we ieu. Tah jawabanana ieu mah nya teu ngarti panitia teh atuh. Ngarti teh Bu? Nah, gitu atuh. Ka dieu teh kek susu atuh mana ya teh euy diacan. Aya ge susu ini euy bari ngagawai. Anu cika balon. Ya teh sama panitia. Mana cing panitia teh kampung teu. Urang telutkeun jeung bapak di dieu lah. Banyak bapak di dieu basa kamari ningali teh di luhur panggung make kursi ari budakna henteu. Teu adil eta mah itu. Banyak tuh abi make pasaran. Ieu mah kudu rada di kede saeutik panitia teh. Kudu rada di welkeun. Kumaha barudak? Apa we kana kitu well. Mata saur hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicarioskeun dina sapali hadisna talabul ilmi fardhotun ala kulli muslimin wal mus diwajibkeun cenah ibu alah kieu diwajibkeun pikeun jalmi muslim jeung muslimat pikeun nyuprih kana sareng aya deui cenah dina sapali hadisna utlubul ilma minal mahdi ilallah nyuprih ilmu teh dipamiti kaluar liang nabi asup deui kana ari kaluar liang teh nyaeta ngalahirkeun teh ka alam dunya. Ari asup deui ka liang teh sapertikeun maot teh ngaran kumaha ieu teh Pak Ustaz? Tah ditanya di alam kubur cenah. Ye kasih seurang budak zaman ayeuna. Kareus euy eta. Jadi ya. Tong. Ye sapertikeun budak lahir ke alam dunia, budak kubra ke alam dunia teh diwajibkeun pikeun nyuprih kana osok ibu nyuprih kana ilmu osok ya terang naon masjid katanya ya masjid sagede-gede basa abdi uih di Garut mukim ka ieu bumi ninggal masjid lohor teh di luar euy aing mah curiga ieu ka pemuda ka bapak-bapak masih jag-jag kene masih bisa lepak kene teu bisa indit-indit ka masjid mantap ngabejaan ya ka pemuda tuh pemuda daerah gitu tah gitu garanteng euy ti gigir mah amun ti hareup siga baru ieu we nu garanteng mah ti tukang kitu atuh mantap urang digubrakeun ka alam dunya teh pikeun nyuprih kana ilmu ku Allah parantos diwajibkeun ku Allah parantos uningakeun urang ka alam dunya teh urang gubra ka alam dunya teh pikeun tolabul ilm lamun urang tolabul ilmi urang di alam kubur erek ngomong naon ka malaikat munkar nakir cek malaikat munkar nakir hei mana rabbuka saha pangeran anjeun mamangku perut cina apa tuh mamangku perut bahasa semut tah
bahasa semut cina bisa apa Kumaha cenah? nakoli gitu lah. Orang teh lamun henteu ngagaduhan ilmu cilaka orang bu, cilaka orang di akhirat. Engke di alam kubur orang mau bisa muamatan ditanya karena matematika hiji kali hiji sabara moal ibu, tapi di alam kubur orang ditanya ditanya karena tolabul ilmi karena ilmuna akhirat cina wajib ilmu nyuprih karena ilmu akhirat, ilmu dunia diwajibkan diparadukan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Duh bu tos tabus setengah 11 kumaha lanjut wae tuh dah acara rampe ditanya teh rame lanjut tah ku kituna lamun ibu miwarang ka abi lanjut sok guprakeun ka ieu anu bareureum ajeun nu bariru da atuh capek di Ciparai ka dieu teh kudu make bensin bener teu motorna di ditu tuh di lapang atuh bu ieu parantos tabus setengah 11 kumaragi abdi teu moal lami dicekapkeun sakitu sarori aing anu seuri berarti bogoh ka abinya cenah lucu si awil kan kumaragi ieu teh abdi ka dieu teh tuh ngali atos diketerangan atos nya dicekapkeun sakitu atuh ngapunten bilih aya cariosan abdi anu teu ngeunah kana mana sadayana hapunten abdi nya bu dihapunten moal sareng abdi nyuhun pidoana kanggo pun guru teh ka dieu teh maksakeun kumargi anjeunna teh nuju teu damang mudah-mudahan ku Allah sing disehatkeun amin ya Allah ya rabbal alamin sing dipanjangkeun yuswana amin ya Allah ya rabbal alamin sareng abdi sareng keluarga abdi teh keduh cita-cita ibu abdi sareng penrama teh hoyong ngadambal pasantren mudah-mudahan cita-cita abdi kacapai kompak atau abina kanyarong HP cikurang oge ka dieu teh sok taruna HP atuh carekan tah abdi teh pidoana kanggo sadayana abdi teh hoyong ngabangun pasantren sareng putrama mudah-mudahan ku Allah sing digampilkeun dina milari rezekina amin mudah-mudahan abdi di pasantren sing manfaat sing ta'lim kanu janten guru sing kapanak milari ilmuna amin ya Allah ya rabbal alamin dicekapkeun sakitu atuh disimkuring wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.